Termos ya ente. RT termos dinya teh. Termos. Habis. Nah, itu kan. Al majlis susani ari majlis nu kadua. Fil hadis sisani eta dina hadis nyaritakeun hadis nu kadua. Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Wa ikhtassahu bi syari'atin samhatin mustamilatin 'alal hikami wal ahkam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul malikul quddusus salam. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu abdulul anam wa misbahud dulam. Wah, mantap dia. Yang khutbah Idul Fitri ya harus ya. Untulus. Mentulus. Alhamdulillah hari sadaya puji lillahi eta kawan Allah alladzi anu bahasa nu geus ngutus ladi nabiyana ka nabi urang sadayana Muhammad dan tegasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan kalayan jadi rahmat lil anam pikeun sadaya makhluk. Wah taso jeung geus ngahususkeun Allah atau lati da Allah hu ka kanjeng Nabi Muhammad bisyariatin ku hiji syariat. Syariat itu aturan agama samhatin anu murah. Maksud murah teh tidak dibikin ribet di Islam itunya. Bahkan aya hadis la dororo wala diroro. Jadi di Islam itu mau aya hal-hal anu ribet. Humanis agama Islam sesuai dengan fitrah manusia. Moal aya anu istilah ngaripukeun umatna agama Islam. Urusan tarawehnya taraweh, urusan jumaahannya jumaahan atau kudu rayeuh lah. Mustamilatin numurung alal hikami kana pirang-pirang hikmah wal ahkami jeung pirang-pirang hukum. Wa asadu jeung nyaksian abian kana senyana kalakuan jeung tingkah. Nah, cai La ilaha ta'ala pangeran ya tetep illallah aing Gusti Allah wahdahu bari sahiji Allah. La syarika anu ngaredengan lahu ka Allah al maliku anu jadi raja al qudusu anu suci assalam anu tukang nyalametkeun. Wa asyhadu jeung nyaksian abi anna sayyidana kana saena dunungan urang sadayana Muhammadan Tegena kanjeng Nabi Muhammad sallallahu abduhu eta abduna Allah wa rasuluhu jeung rasulna Allah abdulul anam nupang abdul makhluk wa misbahud dulam jeung lampu popoek lampu nalika keur poek wa rasulil malakil alam jeung utusan raja al alam anu uninya. Sallallahu moga masya rahmat sallallahu Gusti Allah alaika kanjeng Nabi wa ala alihi jeung ka keluarganya Nabi ashabi jeung sahabat Nabi as-sadati anu jadi dunungan al-kiram anu mulia. Wasallama moga masya salamatan Allah tasliman kalayan salamat kasiron anu loba daiman ulanggeng ila yaumiddin nepi ka poe kiamat. Amin. Nah, itu mukadimah. Jadi perlu dicatat dalam kitab Majalis Susaniyah setiap majlis itu diawali dengan mukadimah. Itu cocok untuk bakal khutbah. Para khotib nurek khutbah cari di Majalis Susaniyah setiap awal majlis pasti. Lamun ayeuna dina kitab Majalis Susaniyah aya 42 majlis berarti 42 mukadimah untuk khutbah. Tinggal nengan masjid anu nitahna gitu. Sementara ini cuma anak para resaware gitu. Kalau udah ceramah saya emang geus moal kapetolan pisan. 42 mukadimah sesuai dengan apa yang bakal kita bahas.
Apaan kudu aya munasabahnya. Apa yang kita bacakan di dalam khutbah sesuai dengan apa yang kita bahas nanti gitu tuh. Ya mau khutbah ke mana, ceramah ke mana. Ini menandakan bahwa balagohna belum betul. Ya, hari ini tak apalin mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Robbi syrah li sadri mah itu mah wajar tak apalin. Atau saibul bait tak apalin wajar eta mah. Ai kalangan pan jadi sahibul bait jadi saibul bait. Biasanya sambutan RT begitu tuh. Abdi sebagai saibul bait di belah mana anak saibul? Gara-gara kasep sih jadi tersangka gitu. Tapi iya inu ngaraji mah moal gitu moal. Jadi situasi bisa baca situasi. Lek ngabahas pernikahan berarti alhamdulillah ahalan nikah wa harrama sifah gitu. Ya muharraman angger deui we alhamdulillahilladzi ahalan nikah wa harrama sifah. Kawinan euy. Tapi da ari naon teh ngaranna teh nu awam mah naon asalkeun lekoh ge sigan paseh macana sigan heueuh we gitu. Jiga atuh. An Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala ngadausina Umar baina manahlu nalika ari urang. Tuh baina mah teh geus dibahas memehna nya. Dorok makan tapi jadi maknana teh situasina teh kieu. Ketika tiba-tiba itu baina manahna teh. Julusun eta ke darariu. Dari julusun mah jadi nu diugna lobaan, namun jalisun mah sorangan nya, jalisun. Julus mah jadi jama seperti orang yo, julusun. Darariu. Kenara naon didinya julusun gitu. Ide mantep. Indah Rasulillah sandingan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Data yaumin dina hiji poe. Ngadongengnya mah. Id tahdina nalika julus tolaa datang alaina ka urang. Asal mah tolaa mah bijil. Tapi maksud bijil dia mah datang tiba-tiba nya. Alaina ka ulang sarojulun hiji lalaki sadidu bayadi siabi nu banget bodas bajuna. Saha diga sahanya? Diga ieu meureun deh. Sadidu bayadi siabi. Sadidu siwadi sari anu banget hideung buukna. Di sorry nu buukna geus dua warna. Teka tujuh ya. Layuro anu teu ditingali alai karojul naon asaru safari tapakna leumpang tapi ujug-ujug jadi jejak langkah di belakangna teh teu kanyawa ujug-ujug pecenghul ta tolong adanya pecenghul ujug-ujug datang seorang laki-laki anu bajuna bodas buukna hideung anu teu kanyahoan eta urut lempangna jejakna teu kanyahoan walaya ripu teu apal jeung teu aya nu apal hukarojul minat di jajaran urang sahadun saurang-urang acan bari eta jalma datang teh jamaahun wauh teu kanyahoan aplenna eta pandai jadi mah kanyawan aplena masih nu memiti anyar datang ge saha nu mawana kanyawan gitu nya. Eta nu meunang pahala gedena gitu. Ieu mah teu kanyawan. Eueuh nu wau ditanya teh saeta. Eueuh nu wau. Asep nisuri. Biasa tuh Sep. Asapang aplenna gitu. Hatta jalasa sehingga diuk itu rajul ila nabi caketin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuh kecolongan para sahabat. Biasanya kan boro-boro Kanjeng Nabi atuh kiai ge kan dijaga banser rek pengajian teh. Kanan kiri itu dijaga.
Iya mah tim keamanan kecolongan. Padahal keur ngariung ki ujug selegeneng we aya di dia di payunan Kanjeng Nabi. Lain Kanjeng Nabi ya. Jadi ujug-ujug gitu tuh, ujug-ujug selegeneng. Kecolongan eta tim keamanan. Seragam namanya hararebat. Aya tamu teu kapanggih, teu kanyahoan. Tapi aya nu hebat di ngaji. Keur ngaji di Mangunjaya. Caritana teh. Sim kuring cicing di tukang, asisten cicing di haru. Yuk asisten yuk. Araluk banser. Datang tadi disambut tah. Dibuka pantau haru. Cari tangan ini bade ngaosna. Cicing teh jawabna mohon. Diise mohon. Udah nguliwit we ka tukang. Nu ngondangna mah mana cenah Kang Haji datang di tukang. Sigana keselen eta banser. Kalen Hanya kalau cium tangan. carium tangan bulak balik kita. Carakan kebot-kebot. Tipu kabeh. Ngajakeun. Ban batu mah, ih sanes ini abang ngajar mohon. Lagu-lagu di YouTube. Tapi rada ragu-ragu bari kita ieu lagi. Untung cenah tadi upload di medsos, mesti upload dihapus deui cenah. Nah, ini kejadian aneh, ujug-ujug geus dihareup pas nadanya nyarandekeun itu rajul rukbataihi kana dua tuurna itu si rajul ila rukbataihi kana dua tuurna Kanjeng Nabi. Coba bayangkeun, begitu dekatnya, begitu rapatnya dina riungan ujug-ujug selek di payunan Kanjeng Nabi, nepi ka tuur Nabi jeung tuur itu si lalaki adek. Cicing dihareup. Wa wado ajeng nyimpen itu si rajul kapaihi kana dua dampal leungeunna rajul ala pahdaihi di luhureun pingpingna Rasul langsung gitu. Wa qala jeung ngucap ngadawuh itu rajul. Iya kejadian tiba-tiba. Jadi mungkin jamaah pun para sahabat hareugeun jadi masih kene bertanya-tanya. Cepat ujug-ujug langsung bertanya eta rajul. Ya Muhammad, duhai Muhammad. Bari songong cek urang mah oh ka Kanjeng Nabi Muhammad eta nanya meuni nyocongaran coba wani moal kira-kirana. Moal wani. Urang sebagai muridna nyeri hate pan. Andir guru aing eta ditanyana meuni kitu. Sok sebagai santri mah moal teh dijiwir tah kerakna heuh. Songong eta ka guru aing gitu. Kabeh eta teh geus emosional dina hatena mah. Ujug datang bari nanya, "Ya Muhammad, wahai Muhammad. Akhbirni anil Islam." Akhbir kudu ngabedakeun anjeun ni ka kabeh anil Islam tina Islam. Datang langsung nanya, to the point deh. Teu basa-basi. Coba tanyalah, cobalah bedakeun ka uing naon sing ngaran Islam. Waduh. Pakola maka ngadawuh Rasulullah SAW. Tapi Rasulullah tenang deh, tenangnya. Teu bikin tegang penonton gitu dah. Rasulullah biasa aja. Jadi mah permainan high class ya namanya. Permainan orang-orang hebat. Jadi nu di bawah mah kakak milu reuah sungkul gitu tuh, paur unggul padahal mah jaragoan duana ge. Apa kola ngadaw Rasul salam al-islamu ari ngaran Islam antas hada eta nyaksian anjeun an kana sanjana kalakuan jeung tingkah la ilaha ta pangeran eta tetep ilallah an Gusti Allah. Banna Muhammadan jeung sanjana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Rasulullah ya utusan Allah. Wa tuqimu jeung ngadegeun anjeun as-sholata kana salat wa tuti jeung mikeun anjeun az-zakata kana zakat wa tasumu puasa anjeun Ramadan di bulan Ramadan wa tahujju jeung munggah haji anjeun al-baita ka Baitullah ini istata'ta lamun mampu anjeun ilaika bait sabilan di jalana. Ku Nabi dijelaskeun pertanyaan siga anu nanyakeun atau siga anu memang teu apal, jawaban Nabi siga jawaban kanu teu apal gitu. Nya ieu teh disebutna teh lamun cek ilmu balaghah mah pertanyaan holidih nih jawabna ge jawab
kalamna ge kalam holiday hiri dibikin nanti. Dijawab ku Rasul sapuratina, naon ngaran Islam dijawab, naon ngaran sholat dijawab. Kola ngucap itu rojul sodak tak benar anjir. Tak komu buki murid-murid nang para sawat buki. Waduh, ya tamu teh sopan teuing. Nanya geus nanya teh sodak tak benar anjir. Ieu mah ngetes ka guru urang ya. Pajibna tuluy heran kami minuti si rojul keke lalaki salah minum obat gitu. Datang nanya geus nanya teh dijawab teh betul. Bagus. Yas'alu nanyakeun rojul huka nabi wa yusoddiqu jeung ngabenerkeun rojul huka nabi. Nah ongkoh nanyakeun ingin nanyakeun teh ngaheukeun kapan ya mah seolah-olah siga anu pelecehan, siga anu ngetesnya. Siga anu ngetes. Siga santri kakarek balik di pesantren. Coba poho deui ieu ciri isim teh sabaraha? Oh bla bla bla. Oh bener. Ngetes eta mah. Coba cek ustaz hilap deui doa kunut nazilah teh kumaha? Bagus ada getara kunut nazilah mana teh. Lah lu penting tanya saya teh bisa itu arek dipake. Antu semua dipakai masang obat tatanya. Aing gitu bisa. Tong ada teori lah iku nu bodoh. Nanyakeun hadisna mana? Tuh dina Bukhari. Bisa macana moal. Moal geus teh bisa mah percaya we tuh. Aya hadisna dina Bukhari. Bukhari 4 jilid. Bisa teu macana? Teu bisa, geus teu bating tetenya sateh. Qala ngucap deui tu rajul. Pahbir maka kudu ngabejakeun anjeun ni ka kuring anil imani tina iman. Cik coba naon ngaran iman? Eta kadua kali nanya deui we. Qala ngadauh nabi cek nabi antumina yen ngimankeun anjeun billahi ka Allah wa malaikati jeung malaikatna Allah wa kutubi jeung kitabna Allah wa rusuli jeung rasulna Allah wal yaumil akhir jeung poe akhir. Wa tumina jeung ngimankeun anjeun bil qadari kana papasten khairihi tegasna alusna qadar wa sarrihi jeung gorengna qadar. Itu rukun iman aya genep. Rukun Islam tadi sabaraha? 5. Kalimana naon? Munggah haji. Nah, cek aing mah kenal. Wah, si alih naon? Cek mah kenal. Bela aku cicing we di Mekah goblok cenah. Nya kudu balik eureun tah, kagenep na balik. Tapi dah Nah, kenapa pasten tak karena kunima ya kenapa? Qala ngucap si rajul sodak tak benar anjing. Tadi singa benerkeun deui wae. Qala ngucap deui itu si rajul pahbir kudu ngabejakeun anjeun nikah kuring anil ihsan tina ngaran ihsan. Eueuh si ihsan teh ngelol-ngelol. Siga nama keur syuting Upin Ipin. Qala ngadau nabi anta budak ngaran ihsan teh yen nyembah anjeun Allah ka Gusti Allah. Kaannaka kaya senyana anjeun taro eta ningali anjeun huka Allah, anjeun beribadah sehingga punya rasa anjeun ningali ka Gusti Allah. Tapi bukan berarti ningali datna nya. Pokokna mah rasa ningali ka Gusti Allah. Seorang karyawan ketika kerja ningali dunungan aya hareupeun pasti digawena bener-bener. Moal wanita muka HP moal. Komo lamun aya CCTV mah moal wanita leha-leha. Carieun keneh ku CCTV. Daripada ku Allah. Pain lam takun maka lamun teu bukti anjeun taro eta ningali anjeun huka Allah
fa innahu tasanyana Allah yaro eta ningali Allah ka anjeun. Lamun anjeun teu sampai kana keyakinan kana perasaan bahwa anjeun ditinggalikeun ku Allah, yakinkan bahwa Allah meningalikeun ka anjeun. Gitu aja. Teu bisa diboga perasaan ditinggalikeun ku Allah, dikontrol, dipantau ku Allah teu bisa. Tapi yakinkeun Allah ningalikeun ka anjeun. Meureun nepi ka dinya meureun, bisa meureun. Ketika-tikeun gitu teh. Ketika-tikeun bisa meureun sigap budak santri di titah lomba mencit hayam anu teu kanyawan ku sasaha. Nah, pencit ieu hayam di tempat anu eueuh nyahoan saurang-urang macan. Pan kabeh moncit aya nu mau newak hayam ajengan, oncit. Aya saurang tanu lolos mah, anu lulus mah. Balik deui teu tulus moncit. Beda naon? Teu manggih tempat anu eueuh nu ningalikeun. Tah eta nu jadi minantuna mah. Tauhidna hebat. Itu ngaranna ihsan. Saya tidak mampu mencit hayam ieu di tempat anu eueuh nu ningalikeun. Kabeh di mana-mana aya nu ningalikeun. Ulah siga ku polisi. Ditewa ku polisi. Kenapa sih teu make helm? Sugan teh aya bapak. Ayeuna mah masker. Sanet kajian teu mawa make helm gak asal make masker. Ka instansi-instansi, ka kantoran kudu make masker. Kajian teh teu make celana, nu penting make masker. Mun teu make masker mah diusir. Aya nu batuk we sayunon eta teh. Nu hitut mah moal, aman. Makana kamari kegering bener padahal mah gering teh jadi koro eta teh gejala corona pisan eta teh. Teu hayang pisan aing dipariksa. Dipariksa mah pasti diisolasi. Nanyakeun ka Pak Haji Tarman tah, mantri di rumah sakit. Heueuh ulah. Mun pariksa ka ditu mah perawat urang ge cenah 3 diisolasi ayeuna. Padahal mah teu naon. Jadi ulah gering nya. Komo nu di atas 45 mah ulah tak ulah gering boga nama. Sandiaga Ano ulah gering eta kadena. Bakal corona aya mun jaman mun gering teh nya. Mau bisa lebaran Pak Ano kan. Oh nyaho ka lebaranan mah teh isolasi 14 hari. Kola ngadau si rojul tadi benerkeun pala badi mah cek Kanjeng Nabi ngaran ihsan itu antabudallahan pabir kudu ngabejakeun anjeun ka kami anis saati tina masalah kiamat. Yo kamari heboh 15 Ramadan sok-sokan nyanyahoning kiamat pret teu aing teu percaya da eta sok nyanyahoning Gusti Allah di-sharing dina WA, dina grup WA, hapus tanu gara itu teh. Spam eta teh begitu teh. Urusan kiamat mah nu nyaho sasaha desa nu nyaho weuh. Urusan datangna haseup kana kiamat teh jauh keneh, tidak keluar haseup kana kiamat teh jauh keneh teh teh. Da kaya haseup cenah 15 Ramadan sabab asteroid deket ka alam dunia nyampe kuahnya meureugeus jadwalna nya ari balebah di nya mah. Mun sok di naon teh ngaranna teh? Dikait-kaitkeun. Makana anu ngomong kitu kenyantai we. Jauh moal ari taruhan keur ceru ucing mah moal. Aseup jarami ngadurukan. Sigana mah nu panen ngadurukan. Tanyakeun ka panitia kiamat jadi punaon teu jadi gitu teh. Aya panitia eta kiamat kamari. Benar naon teu jadi si amatna merak keneh. Kem geus jadi aki-aki kakarek jadi kiamat. Tuh, qala ngadawuh Nabi mal mas'ulu henteu ari nu ditanyaan hatina saah bi alama eta nu leuwih apal minasail tina nanya. Punten, kalau badi dia mah Nabi angkat tangan. Sorry, nu ditanya tidak lebih tahu daripada yang nanya.
Mungkin saja Nabi terang tentang kiamat. Dipasihan terang ku Gusti Allah, tapi ini kode etik sesuatu anu tidak boleh diketahui oleh siapapun. Nepi ka Kanjeng Nabi ge teu terangan urusan kiamat, ai jelema-jelema anu lain nabi lain. Sasaha lain geus mastikeun. Oh, pada malam Jumaah meureun nya. Oh, dipapantes we. Pada malam Jumaah 15 Ramadan mastikeun kiamat nepi ka ayeuna. Halo. Mana kiamat? Kita sieun-sieun kiamat pada muasa urang berjamaah kiamat mah. Sararea ngaji pre teu. Pre goblok ngaji. Ayeuna modar. Tong nyampur teh kiamat mah. Bisa. Ai ku kiamat aneh, ari ku kiamat sieun ai ibadah henteu. Pan lucu. Hari tage aya satu keterangan. Ngadanyakeun kiamat, cek Nabi, anjeun geus persiapan naon untuk menghadapinya. Tuh kan Nabi ditanya gitu. Nanyakeun we hayu kiamat. Karena alam-alam nanyakeun kiamat, cek Nabi, anjeun geus naon? Geus boga naon? Persiapan untuk menghadapi kiamat. Tanu penting mah urang persiapan amal untuk menghadapi kiamat. Ari urusan kiamat mah urusan Gusti Allah, eueuh nu nyaho, ulah nyaho ning masing nanyakeun ka embah naon we ge. Moal aya nu nyahoan. Sok, boga guru mbah naon? Brong. Betul nyahoan Pak jam brong. Tibang Mbah Mijan mah moal nyahoan ieu. Mamah Lauren dia kaburu podiar. Jadi tong main-main urusan kiamat mah moal anu nyahoan saha ge moal nyahoan. Iya Kanjeng Nabi ditanya tentang kiamat, Nabi teu ngajawab. Bahkan di Al-Qur'an satu lagi tentang ruh yas'aluna ka'anir ruh. Kulir ruh min amri rabbi. Apa sih ruh itu? Dawuhan Nabi di Al-Qur'an, urusan ruh adalah urusan Allah nu uninga. Tuh. Ya. Itu mah Allah nu ngatur. Aya paribasa jodoh, pati, bagja, cilaka eta urusan pangeran, lain urusan manusia. Tambahan di kok jeung terakhir. Urusan jodoh kan teu nyangka-nyangka. Aya anu can boga jodoh teu nyangka gua mah engke teh kawin teh ka si anu aya bobogohan jeung si anu kawinna ka si ieu. Mun apare kawin ka si ieu mah entok we jeung si anu. Kapan itu? Cerita hidupna kitu. Itu saya buru-buru kawin sawal mengpengkeun murah. Teu kudu ka ondangan. Moal make tenda. Murah biayana, api-api loba duit we padahal mah. Kesempatan sebenarnya mah kawin bulan Sawal. Jaba sunah ongko cek dina keterangan kitab tah. Pokoknya mah tanggal genep Sawal lah itu. Sunah kawin sok nu arek kawin desa. Tong lila teuing tina dilamar teh Sep. Bisi kalah kabil aya di nu alus. Seuri ya. Eko masuk Eko. Biasanya mah itu gering masuk kawin biasanya. Kola ngadauh itu si rojul pahbir kudu ngabejakeun anjeun nikah kami an amarotiha tina cirina saha sok atuh bejaan cirina geus deukeut kana kiamat kumaha. Nah kola ngadauh nabi antalida yen ngalahirkeun sahal amatu amat robataha kadununganana itu amat. Ketika amat melahirkan bayi dununganana maksudna kumaha? Amatna digawean ku dununganana melahirkan seorang anak, eta ngalahirkeun anak dunungan. Ngalahirkeun dunungan. Di zaman ayeuna mah geus loba atuh. Tadi maca dina internet budak Libitar umur 12 tahun tas genep SD. Ngalahirkeun indungna jauh digawe di Kalimantan.
Saha nu ngagaweanana? Pamana, goblok bener. Budak 12 tahun, boga budak-budakan kan gitu ngaranna. Budak-budakan. Budak aya budakan. Siga kuda-kudaan ge eta teh aya dua eta. Kuda aya kudaan gitu. Nah, geus siga ngeres gitu. Cabul wae. Sesuai wajah. Wa antaro jeung yen nempo anjeun alhupata ka jalma nu nyeker ka dieu makana tong nyaleker ciri kiamat eta teh. Marake sendal. Di lamun jalma geus nyaleker atau make sendal, itu ciri kiamat. Al urota anu ditaranjang geus loba nu nyaleker di tararanjang, lolobana di Pantai Kuta, loba eta teh. Kita percaya jungka ditu. Loba sumur di ditu. Sumur berjalan. Apa sumur? Susu dijemur. Kau tahu? Ya tahu lah yang pernah kan dia. Pernah itu Song. Nyacaritana jarah Wali Songo Bali ai disangga teh. Kaden pasar teh tempat jarahna calobangan hiji. Saya munu. Kan itu mah ka Syekh Munu. Syekh Kute. Lucu jadi. Ustad di Sararung ulin ke Pantai Kuta, aya di Pantai Kuta. Nah eta nu keur maroyan. Jadi urang siga nonton sato we gitu tadi asa di kebun binatang. Kapor teh kitu. Alata anu palalaki nu miskin nya alata teh gelandangan lah. Jalma geus loba nu nyeker anu ditaranjang nu gelandangan. Ria asai anu ngangon domba. Ya tatawaluna paluhur-luhur itu si hupat pil bunyani dina bangunan. Tapi bangunan paluhur-luhur 2 tingkat 3 tingkat. Ya ciri-ciri ye memang geus loba. Sumantolako tuluy indi trojul palabistu tuluy cicing kuring malian sebarina sakedeung. Geus kitu teh indit we. Jadi teu mere kesempatan ka jamaah pikeun nanya boh naon kita sia mengeunahna we. Jadi sangeunah karep datang bertanya balik sampai-sampai penonton teu kabagian naon. Jadi panggung teh milik berdua we eta. Nu sejen Allahok we hok cai kabeh. Nepi ka Sayyidina Umar unggul Sayyidina Umar oge teh kabagian nanya saeutik acan. Sumakola tuluy ngadau Kanjeng Nabi ya Umar wahai Umar. Atadrina apal anjeun manis sail. Bisa minas sail boleh. Atadina apal anjeun man ari saha asailu eta nu nanya. Atau minas saili tina nu nanya bisa. Cik anjeun apa teu saha tadi nu nanya. Kul tu cek kuring teh saha Sayyidina Umar. Allahu ari Allah wa rasuluhu jeung rasulna Allah alamu eta nu uninga. Teu kudu make langkungnya. Ayeuna Allah langkung uninga dibandingkeun jeung saha? Da jeung makhlukna mah geus teu sabanding. Geus we alamu eta nu uninga wallahu a'lam ari Allah eta nu uninga. Teu kudu make langkung uninga. Da teu sabanding atuh. Jadi lamun eta mah RT jeung laka. Nah, sabanding tah saha nu leuwih rintuh. Tah eta. Ai makhluk jeung Gusti Allah dibandingkeun kumahaan. Teu sebaya teu sabanding jeung we. Wallahu a'lam ari Allah eta nu uninga. Teu kudu make langkung uninga. Da semua juga pada tahu. Kolang ngadau Nabi, cek Nabi ya, painahu sanyana rojul Jibrilu, eta teh Jibril. Oh, paingan. Tadi teh nu datang teh malaikat Jibril, nu mangrupakeun seorang lalaki ganteng teh. Ata datang Jibril kum ka aranjeun yu'alimu ngawurukan Jibril kum ka aranjeun dinakum kana agama aranjeun.
Roang ngariwayatkeun kana hadis Muslim mun Imam Muslim. Jadi tujuanna malaikat Jibril datang itu adalah ngawurukan aranjeun dengan cara tanya jawab. Malaikat Jibril bertanya, Kanjeng Nabi menjawab, aranjeun para sahabat jamaah nu ngarayung ngabandungan kapan beunang meureun elmuna. Ku tanya jawab mah bahkan bisa lebih masuk eta teh. Ku bertanya mah teu kudu kabeh nanyakeun teh, cukup nanyakeun sorangan satu permasalahan dijawab pasti nu hafalna, nu manggihkeunana, nu meresap kana elmuna teh sareya eta teh. Oh, paingan atuh datangna tiba-tiba balikna teu kanyahoan ngiles teh nya. Paingan atuh eta malaikat Jibril. Ilamu kanyaokeun ku anjeun, ihwani he dulur kami, wafaqo moga masihan taufik nikah kami insyaallah Gusti Allah wa iyyakum jeung ka aranjeun kabeh li taatihi pikeun taat ka Allah. Inna hadal hadis sanyana ya hadisun adimun. Eta hadis anu agung. Rawan geus ngariwayatkeun kana hadis al Imam Muslim. Imam Muslim bihadal labdi ku lapad wal Bukhari jeung Imam Bukhari an Abi Hurairah katampi ti Abi Hurairah bimana kalayan manana hadis. Wa wari hadis adimul mauqi eta nu agung tumibana wal jalalati jeung kaagunganana. Wa qad istamala jeung nyata geus ngurung ieu hadis ala jami'i wa du'ifil ibadati kana sakabeh pagawean ibadah. Ad-dhahirati anu dhahir wal batinati jeung nu batin. Ieu hadis teh paket lengkap. Seluruh pagawean ibadah tercakup ku ieu hadis, ibadah dhahir, ibadah batin, ibadah luar, ibadah dalam kabeh kacakup ku ieu hadis. Tentang pilar dina Islam. Apakah Islam itu? Iman, Islam, ihsan. Cukup hidup di alam dunia asal boga iman, Islam jeung ihsan. Islam adalah pekerjaan anggota badan. Jadi kalau berbicara Islam berarti itu harus dilakukan dengan jawari. Sok rukun Islam, salat, bisa teh salat teh dilakukeun cuma dina hate wungkul, tidak bisa. Jadi lamun salat cukup dina hate wungkul itu lain Islam. Sabai Islam amalul jawari salat itu aqwalun wa af'alun, pagawean, ucapan anu dilakukeun aya rukuan, aya sujudan sebagainya. Sahadat itu kudu diucapkeun sanajan jalma ye non muslim ye mau nyebut kafir lah. Nu non muslim geus resepun puasa miluan. Kudu usum puasa teh yo. Salat miluan pamana teh. Make hijab sagala. Tapi can maca dua kalimat syahadat, maca disebut Islam. Naon maca dua kalimat syahadat teh itu keluar dina mulutna. Lamun dina hate wungkul can jadi Islam. Makana amalul jawari. Puasa, deh puasanya cung nu can batal geus 20 pan can batal teu kuat yang puasa 20 pan ya hebat kuat tadi asep puasa 20 puasa zakat teu bisa zakat rerencepan gitu tahu kudu dipigawe zakat teh munggah haji mah komo moal mungkin munggah haji hatena unggul teu bisa. Nah ini adalah amalul jawari. Lamun iman nah amalul qalbi eta seperti percaya ka Allah, percaya ka Rasul. Nah itu adalah nu dipakena naon hate. Islam adalah membangun dohir, iman adalah membangun batin, ihsan adalah mapaesan, aksesorisna. Lamun bangunan teh mah pondasi bangunan tak kakarek dipoles, dicet, diperbaiki dengan ihsan. Jadi tong waka berbicara ihsan lamun iman jeung Islam nancan benar.
tong waka nyaritakeun beli cet, tong waka nyaritakeun aksesoris ari bangunanna can aya. Bangunanna heula sing aya. Tong waka nyaritakeun dikir ari salatna ge acan. Nah sahebat-hebatna ge jelema ieu salat mah tong dipercaya. Sanajan nembongkeun hoariknya, hoarik tinu teu salat mah eta teh lain naon eta teh istidraj begitu mah. Bisa hiber pokona teh. Bisa naon ge. Ai teu salat naon-naonan eueuh. Da eta mah salat nanti di Masjidil Haram prek. Salat ieu we urang rek salat heula. Beureum geus beureum geus beres salatna udah amat nya mun keur lapar kae naik dahar heula beureum geus beureum geus wareg Can beureum deui. Wareg beureum deui. Bahkan ihsan itu ilmuna ilmu adab, ilmu tasawuf. Tasawuf memeres. Makanya lamun syariat atau lamun fikih tanpa tasawuf itu bakal jorok ya. Teu pake adab, ieu mah penting sah. Salat make kolor jeung make kaos sangsang lalaki mah sah. Tapi teu make adab. Lamun tasawuf teu make fikih jindik. Jadi gagabah ibadahna. Makana lamun dina ilmu silat mah kabeh dipelajari Sergio dari mulai awal sampai kelas keberapa? Tingkat kelas berapa? Tingkat lompat. Nanya kena ke Pak Agil. Jurus terakhir mah lompat lagi. Lompat. Segegel lompat. Kabeh kudu dipelajari dari awal sampai ke level luhurna ulah nyokot nu luhurna unggul lah nyokot nu unggul lah nyokot kana anu geus ngageremna unggul nya geremna unggul janggot diingu wah acak tai. Tapi dari awalna salepal Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani ai kitu Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani teu ngaji heula lila ngajina itu ka mana-mana. Urusan karomah mah itu mah bisa diusahakeun, dipasikeun ku Allah langsung. Ieu mah karomahna diturutan, ibadahna teh diturutan gitu tah. Eta nu salah mah. Tayanganna mah istiqomahna, ai karomahna mah ge diturkeun. Kayaknya gini jadi bintang sepak bola pasti melalui proses diajar heula 3 leutik ngolah bola. Teu mungkin ujug-ujug jadi bintang tuluy dikontrak ku satu klub ku Real Madrid nya moal ujug-ujug Real Madrid na oge gitu tah. Tapi melalui proses. Moal. Kalau ari dawuhan Nabi qala kaulan dawuh Sayyidina Umar qala baina manahnu julusun ya Rasulillah data yaumin. Dawuhan eta teu kudu dilogatan Pak geus tadinya. Nah, sakurung eta yustapadu. Eta diala paidah langsung kana yustapadu min tuluhi tina datangna itu rajul ala tilkal hayati netepan kana eta tingkah al hasanati nu alus naon istihbabu tajamuli sunat nagigindingan li tolabil ilmi rek nyupri ilmu ini keteranganana. Jadi dari keterangan ini bisa diala paidah bahwa lamun urang rek ngaji kesing kudu ginding. Mun rek ngaji rarudin singkaraga singkarasep. Siga Ujang Rohman bin Yahya, uset luar biasa, ngan aja kacan payu. Lebating diet, kok suka ya angin we begitu.
Jadi tembongkeun kagindingan para pelajar tanya para santri teh. Pokoknya mah sing kararasep dikasep-kasep ku sorangan gitu. Sing bisa mempaisa mau memener diri. Wal kudumi jeung hadir alal bairi ka batur. Sunat teh tajamul. Nah, tajamul teh gigindingan. Ulah ieu mah datang rek ngaji make kaos partai. Nomor 3 kade poho. Tah make tani oktoran. Bidan Istiqomah. Aing. Downline berontak gitu. Pala bahadieu mah nu hade mah haji ganteng ini casingna sok keren we. Jeung si ayah kakak beungat si ayah mah. Kadengnya lagi keur nilu hadir. Haji ganteng mah nonton tuh. Jalan langsung ya mah. Maksiat paling. Jadi tetap ngahormatan kana ilmu cenah. Wa ari hukum kadalika etanya kitu istihbab qala ngalusabul aliyah kana bukti sal muslimuna muslimin ida tazawaru di mana silih jarahan muslimin silih jarahan teh silih anjangan lamun cek Sunda mah tajam malu tah gigindingan itu muslimin kade we ada ngaran Asep Jamal gitu tapi tara tajamul kade saya Salah main Vespa. tambah roti we wa qala jeung ngadaosan nabi ka Nabi sallallahu alaihi wasallam asin asanuma ari pangalusna perkara zurtu manut ziarah anjeun bi kumma Allah ka Allah bi kuburikum dina kuburan aranjeun kabeh wa masajidikum jeung masjid aranjeun kabeh albayadu eta bodas. Jadi kieu lamun anjeun rek jarah ka Allah jarah di masjid atau jarah di kubur eta teh pakaian teh bodas. Makanya tradisi pakaian hitam itu bukan tradisi Islam teman-teman. Tadiah nyok pakaian hitam-hitam, kacamata hitam, baju hidung, kopiah hidung, kulit hidung, tuk aduh pokoknya untuk seri. Untuk koneng. Tetep bodas anu eta mah. Teuing teh mimitina nu ngahidengkeun saha tradisi saha nya. Udah jeung hideung juga teh cak-cak. Harus kopiana dendek. Qala sangana Ibnu Abi Salam. La basa teu nanaon bilibasi siaril ulama kumake ciri ulama tuh. Tembongkeun sesuai dengan profesi ustad sorban pake nu lain ustad kitu naon rek ngaji sorban para rake boga jubah pake sajadah mah teu kudu dibawa dalin rek salat ieu mah ngaji sorban dibawa sajadah rek dibawa deui ulah atuh sajadah mah bisi rek salat di jalan meureun bisi ka magriban liyu ropu supaya dikenal itu ulama bidalika ku itu siar supaya kanyawan bahkan ulama-ulama itu tradisi pakaiannya beda-bedanya kopiah ge beda-beda tradisinya nu deng-deng aya gitu tuh ulama Cikalong eta mah eta lakeun keur pusing gitu sama ngaji amun kopiah deng-deng teh dibere Hampir seopik. Urut sujud kan dibenarkan. Sabab ya man tahawala
pihalatin idda'a sihata wa husna dimnan cek ilmu filsafat cek ilmu logika. Ketika jalma berpenampilan satu penampilan mau tidak mau diakui atau tidak dia merasakan pede dengan tampilan itu. Cek mana nama halus. Secara tidak disadari, secara tidak langsung make manena bertampilan gitu cek manena teh geus pedena kieu sabab lamun can pede mah ganti baju ge urang kaundangan mana ieu bajunya pas lah ganti ieu gini pas nepi kaundangan panggih jeung babaturan bajuna sarua Seru jeung hordeng. komodo lu apes mah sarua jeung pangejek Aduh, lu ngebahang piring aja itu kejadian. Langsung nyokotan piring wae. Apes banget. Jadi tetap waman takalama bikalamin dan iddaha siata wa husnaudim dan seseorang berbicara itu mau tidak mau dia mengakui bahwa dia pantas saya ini berbicara gitu. Jangan aja teu ngaku-ngaku. Pedena dia itu mengambil keputusan sebab pilihan bahasa kan loba tapi kalau naon ngomong kieu berarti mana harusnya gitu itu secara logika nah gitu makanya tong teu kudu naon teh ngaranna teh teu kudu protes modelan presiden jancuk sate cuci wotejo pan itu tampilan anak itu manehna pedena kitu tuh kudu diturutan sesuai dengan kahobi jeung karasepna masing-masing. Siga anu ruhai tampilan anak kitu setiap dipoto kieu nya geus teu naon ruhai pokona. Pasti mun dipoto kieu ruhai. Turutan ku Haji Soleh Pak jadi datang. Jadi ke bawah ruhai. Jadi kita meruhaikan dunia. Pak ini saja kami. Payus alu maka bakal ditanya itu ulama. Kapan areges dikanyahukeun mah bakal ditanya tentang hal tentang hukum tentu salah nanya gitu. Makanya kudu beda antara kiai jeung muridna tong akur pakaianna seragam atuh dalangna mah kudu beda. Grup marawis ge dalangna mah beda beda warna gitu tah. Soalnya telakeun bahwa itu adalah pimpinanna. Pak ini saya kuring, kuntu eta bukti kuring muhriman eta nu keur ihram, kuring teh pernah keur ihram. Paan kartu tuluy inkar kuring ala jamaatin ka jamaah muhrimin nu keur ihram. Aya jamaah nu keur ihram melakukan kesalahan, ku kuring dicaram, da teu ngadenge. Kenapa? Sabab pakaianna sarua wae. Alah, teu saasih. Jadi kitu teh nyahoeun. Layari puna anu teu apaleun itu jamaah nikah kuring makana perkara aholu anu geus nyaca ditu jamaah bihiku itu mah min adabi tawaf nyatana tina tata kramana tawaf. Jadi aya jamaah anu keur ihram tawaf salah ku kuring dielingan teu bisa eta dielingan teu naon teh ngaranna teh teu nganggap teu bisa diterima. Kenapa? Sabab teu wawuheun. Sok Buya Yahya oge nya lamun dibuka udengna make kaos oblong tong dikopiah da urang moal wawuh eta teh. Moal wawuh. Sabab icon geus kitu eta. Palam yakbalu tuluy teu narima itu jamaah dielingan teu narima. Palam malabistu samang-samang sama kayak kuring siabal pukoha kana pakaian ahli fikih. Wan kar tu jeung inkar kuring alaihim ka itu jamaah dalika kana itu ma
sami'u tah ngadenge itu jamaah wa atau jeung turut itu jamaah. Ketika pakai pakaian pokok dipakai baju kebesaran dipakai baru percaya oh benar. Paidala bisa maka lamun make si jalma karena itu siap limisli dalika karena pantarna itu liurofu karena tabukti bihi dinala bisa non ajrun ganjaran tak pakai nate jadi ganjaran bukan pakai seragam atau pakai ciri lah lianahu karena sanjana itu dalik sababun eta jadi sabab limtisali amrillahi kana turut perintah Allah wal intihai jeung eureun amma tina perkara naha anu geus ngalarang saha Gusti Allah anu tina mah. Qala ulama wa yukro dimakruhkeun naon labsu siabil khosanati make pakaian kasar ligor-ligor din syar'iyyin karena lain maksud syar'i. Entong make baju kasar-kasar komo huras-hurasnya baju tina seng komo tina karunggoni kasar-kasar pula. Kila diceritakeun anal Hasan sana Hasan jadaba eta narik Hasan parkodan ka parkod. Pahoda nyekel Hasan bikisaihi kana pakaian parkod wa qala ngadu Hasan lau ka parkod ya parkod ya furaikod ya ibna ummi furaikod. Eta mereka 3 kali ngomong hei parkod hei furaikod hei anak Puraikod si innal birro sanyana kalusan lain saya talain birro bila bisi hadal kisai dina make ieu pakaian innamal birro pastina rikadean ma eta perkara wa qoro tetep ma bisuduri dina hate wa saddaqo jeung ngabenerkeun hukana manaon al amalu amal kebaikan itu adalah ada di dalam hati tuluy diekspresikan dengan perilaku anu bener itu kekarek birrun pas lebih 15 menit mimiti guys jam sakitu mudah-mudahan manfaat dalam rangka orang naon teh mengisi Ramadan keperieun tarawih rada hararese di sebagian tempat nya atuh aktivitas Ramadan nambah-nambah pahala mudah-mudahan ku calikna ku ngaosna dina Ramadan mudah-mudahan bawa-bawa memenang Lailatul Qadar Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.